Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten, abdi bisa kira-kira gas bitu. Ada naon? Ada ngiring hip hop. Boleh. Boleh. Serangkat. Yeah. Iyo hip hop. Makin gagal, makin ngebu, makin lupain ngeben ke kekundung. Mua takuhung, kenal ke hip hop, mua melendung, kita ke hip hop. Jump, jump, everybody jump. Waktu masih panjang, ulah wakan aku jump. Angkas itu, ayo nak gadu bisa gen. Ini dia ngajak kepada bisa gen. Yo hip hop, hey. Yo hip hop, hey. Yo hip hop, hey. Yo hip hop, hey. Hip hop, angkas budaya. Hip hop, dikenal budaya. Bisa calik sabari ngarendang haredam lamun inget bahula ngerep di handap tanggal gendang balik sekolah ayeuna beda di luhur panggung ayeuna rada beutah hirung untung aing jelema kaleng tetep low profile hayang ka alam dipake kasadayana ngaran aing ngabok kabehan ge nyaho aing mah teu beki mabok sok kepokeun hayu gumpikeun aing rapper gateng geus teu bisa dibandingkeun hip hop geus ka geuting awana Kenal kusadaya. Wuh.